Wah, kemana ibu dak? Pak tukang cuma kau yang bawa. Bawa ke mara bandong, pak budak di tukang. Tempola. Oi, jau. Oi, Ji. Enon, Ji. Tumben sih kemain. Iya, jauh. Aing ngerek minjem pacul kasih ya. Minjem pacul seger naon, Ji? Ih, iya jauh. Aing kan begeplakan. Jadi arek ngarapihan sekalian lewat we aing minjem pacul kasih ya. Tuh, Ji tuh pacul di kandang domba, cokot we. Mana? Tuh. Ya. Yo, aing ke kebun nanya. Sik. Cek suka nah di anterkeun na. Mana, Ji? Sia segala nanya ka aing. Dijawab ge da mah kadenge ieu ku sia. Oh, kitu. Milu tuh aing, Ji. Ah, sia segala milu aus sa. Aus sa tuh. Ji, milu tuh, Ji. Ji, segala milu ah. Ji, sia kemana sih, Ji? Siap bilun, wah ngek macul, narek macul. Ye, si Haji teh macul meureun, aing anjakal milu. Cek aing naon, seulah milu. Bro. Ya, Yanto, sekolah si Aina tengok ojek. Ya, sewe, macul. Yanto, Aing. Ih, bisa aku masih awal lah. Ji, Ji. Sutra Aing rusak, Aing mau bisa ngojek ya. Hah, modar? Modar ku naon motor sia? Ya, dijual sia mah. Wah, mau dijual motor Aing mah. Sang kodot teing ah pacut oke okay, kuaing sa celis ya. Ye, jum duit tuh. Dangdon motor. Ada gini bara duit. Gede sih, Ji. 25 juta we. Ari sia rek hadean motor, apa rek melinu anyar? Ye, 25 we, Ji. Tong 30 anjing sih untuk sanga gantian, deting. Bungut sih hurung 25 juta. Eh, Ji, emang sia doang nu ngartikeun aing mah. Aing bae lah tuh. Ke paing daprokan deui. Yah, barabe aing pasti penting ditagih di wae aing teh angan. Ah. Sing. Aduh, beres oge ah, sore ya, aduh. Balik ah. Ada enon ya. Oh, si Juna enon kan. Enon net. Oh, iya yang kena balik di pasar. Duh aing geus lila yeuh can ngabersihan makam. Kebersihan makam lah yeuh.
aing aprokin si budek banyak. Kan aing lewat pangkalan, aing bising ayah. Mudah-mudahan awal lah. Wena kemana, Neng? Oh, ayo. Aing geus dua poe tadi bere blesna jahe ku pamajikan. Pira aku aing kudu ngantem tanggal cau mah. Bos, kemarin ngomong-ngomong sih nelpon, aingnya kayak naon sih. Oh, lain sih nu nelpon. Gua aing kepencet pesan mah eta mah. Aing lo, wah jadi naik naon sih ya? Aing ngajakan sih ya ke Karawang ke kota aing. Oh, aing nanti bisa aing bis motor sih. Motor na aing pakai angkot ya, motor mah tuh. Kan aing lo ongkos ah bos. Buset, jaga apa? Aing ngotas ke jeng naon awasian mah. Ke gedung na tuh aing mandi heulan atuh. Terus aing pake kieu kudu gaya pake sepatu. Ih, pake sepatu teh naon anjeun geus mah geus butut kudu di sepatu. Oh, kita aing mandi heulan, teh mun aing bae duit di mah karek aing teh ditu aing mangkat. Mau aing ke Jawa. Lohon geus teh naik ka Wah, aing pusing euy. Di mah wae geus dua poe teh dibere beles jahe pemajikan. Yang tempat tanggal basi aku sia. Tanggal jauh ge bisa jauh. Ya aku aing kudu ngahantem tanggal basi ada toas. Mun tanggal cau mah empuk. Nah, enggak satu cari hayang hantem tanggal cau mah bari. Bunga, pemogahan aing mesti ngelecet. Ya, paling mending dia diajakkeun brunet ngilu. Ayo. Goblok, garam jada itu budak duaan. Bobogaan aing kuat nyeri. Ampun, ku aing budak budak dah. Aduh. Aduh. Juntina pas perubah mana teh? Anu SD, oh, pas tikungan SD-nya. Aya gam. Oh. Neng. Nanya. Heeh. Oh. Kok pareum sih, Mut? Mogok ieu mah. Apes. Alah. Motor juga mogok deh. Karena menang pelanggan hiji. Apes. Budak cenah motornya rusak ini eta aya. Motor aing teh keluar di bengkel.
tadi pakai ngojek sekali modar dua ya. Emang motor siapa aing kunaon sih? Ih, ngojek sih motor aing pae. Oh, sudah. Ih, budak tuh.